Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillah abdi ngawitan ka Allah nu sifat Rahman, rahmat salam ka junjungan Muhammad Rasul pilihan. Waktos Nabi diisrokeun, naraka ditinggalikeun, ningal seueur pisan istri nu disiksa rupi-rupi. Hari anu kahijina nu digantung teu rambutna, bongan di alam dunyana teu bisa nutup auratna. Hari anu kaduana digantung sareng letahna, nganyerikeun salakina ku omong sareng ucapna. Hari anu katiluna diikat payudarana, bongan nyusulain anakna teu saijin salakina. Hari anu kaopatna diikat dua sukuna, bongan kaluar imahna teu saijin salakina. Hari anu kalimana ngadahar awak manehna, bongan waktu baheulana, waktu di alam dunyana. Ngagelis awak manehna ditempo lain muhimna, sareng sok ngomongkeun batur, ngomong-ngomong ai batur. Hari anu kagenepna motongan awak manehna, tina gunting narakana anu kacida panasna. Karana dosa manehna masyhur di alam dunyana, terkenal ku jalma-jalma, bari jeung dipuja-puja. Hari anu katujuhna diikat dua sukuna, sareng kadua leungeuna dugi ka ubun-ubuna. Terus dibelit oraina sareng ku kalajengkingna, eta kitu siksaana ka istri tara salatna, oge tara puasana, tara mandi jinabahna, oge teu daek kuduna waktu di alam dunyana. Hari anu kadalapan beungeutna teh siga bagong, awakna siga keleudai, eta kitu siksaana. Karena di alam dunyana tukang ngadu-ngadu domba, ku omongna jeung sikepna, oge resep ngebohongna. Tina sadaya ucapna, bari jeung teu dipikirna, eta teh gede dosana, kaduhung teh di akhir
syariatna ari anu kasalapan beungeutna teh siga gogok tukang fitnah tukang ngambek kanu jadi salakina padahal eta dosana kacida pisan gedena maka urang sing paurna karena siksa pangerana ari anu kasapuluh beungeutna teh siga gogok seuneu asup nabi wirna kaluar tina duburna eta kitu siksaana kanu sok ngungkit-ngungkitna pamereti salakina teu pisan diterimana dengki sareng iri hatena teu taat ka salakina eta kitu di dunyana maka urang sisieuna tah kitu teh siksaana istri nu loba dosana bongan waktu keur hirupna teu taat ka pangerana Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi